Bismillahirrahmanirrahim. Babu alamatil i'rabi utawi iki iku bab kang tetep ing dalem martelaken pira-pira tetengger i'rab. Lirafi iku tetep kedua i'rab rafa. Minha saking alamatil i'rab dhammatun utawi dhamma wawun lan wawu alifun lan alif wanu kekataka iku tetep kaya dhamma wawu alif nunun sabitun utawi nun kang tetep lamun halif ka tegese ora tegese kang ora narima kabuang. Fadhamu mangkau dedoman iku bismi mufradin tetap indalam isim kang mufrad ka ahmadu iku kaya lapan ahmadu wajam uta wajam itaksiri lan indalam jaman taksir ka ja'al a'budu iku kaya lapan ja'al a'budu ja'a wasteka soko al a'budu piro piro abid wajam itanisin lan ing dalam jamamu anas ka muslimatin iku kaya lapan muslimatin wa kulli fi'lin lan ing dalam saban-saban fi'il mu'rabin kang mu'rab kaya di iku kaya lapan yakti babu alamatil i'robi ari iya bakte pada mertelakan pirang-pirang ciri na i'rob pirang-pirang ciri na i'rob anu tos dipayunnya ayah i'rob rupa, i'rob nasob, i'rob jr, i'rob jazm. Taeta ciri i'rab teh sadayana 14. Opat ciri i'rab rofa, 5 ciri i'rab nasab, 3 ciri i'rab jr, 2 ciri i'rab jazm. Anu jadi asal tina nu jumlah 14 teh nyaeta opat. Hiji doma jadi asal tina i'rab rofa, 2 fathah jadi asal tina i'rab nasab. Tilu kasroh jadi ciri asal dina i'rab jr, opat sukun jadi ciri asal dina i'rab jazm. Salian anu opat eta mah nyulayaan karena asal disebut i'rab niyabah disebut nate. Qauluhu babu alamatil i'rab. Dina ieu bab teh bade mertelakeun pirang-pirang ciri i'rab anu tos dipayun. Nu jumlahna 14 ciri. 4 ciri i'rab rofa, 5 ciri i'rab nasab, 3 ciri i'rab jr, 2 ciri i'rab jazm. Ngan anu jadi ciri asal aya 4. Doma ciri asal dina rofa, fathah ciri asal dina nasab, kasroh ciri asal dina jr, sukun ciri asal dina jazm. Salian anu opat
disebut i'rab niyabah. Salian opat disebut i'rab niyabah. Lirokib tetap pikir i'rab rofa minha tina i'rab anu opat domatun ari domah wawun sarang waw alifun sarang alif kadaka terbeda seperti domah waw alif nunun sabitun ari nun anu tetap lamun hadib tegesna henteu narima kabuang. Jadi ciri i'rab rofate aya opat, hiji domah, dua waw, tilu alif, opat nun. Nu jadi asal nyata domah, nu tilu gaganti tina domah. Naon pangna ngaheulakeun domah? Sabab asal. Naha pangna wawu dijadikeun nomor kadua? Lantaran munasabah wawu jeung domah. Kitu. Naha cenah alif pangna dijadikeun nomor tilu? Lantaran alif teh dulurna wawu. Eta cenah naha nun make dijadikeun ciri ropa anu terakhir? Lantaran nun jadi ciri i'rab ropa dina fi'il, ari fi'il diakhirkeun tina isim. Atunya kitu deui cirina oge kudu diakhirkeun. Qauluhu lirrafi minha. Jadi pikeun ciri i'rab ropa eta aya opat. Hiji doma, dua wawu, tilu alif, opat nun. Opat nun. Doma ciri asal. Barang anu tilu, barang ciri nu tilu, jadi gaganti tina doma. Barang ciri anu tilu jadi gaganti tina doma. Naha pangna domah jadi nomor hiji? Naha pangna domah jadi nomor hiji? Lantaran ciri asal. Naha wau jadi nomor dua? Lantaran wau dulur lantaran wau ngamunasabahan kana domah. Naha pangna alif jadi nomor katilu? Lantaran alif dulurna wau dina mad sareng lin. Dina mad sareng lin. Naha nun jadi ciri nu terakhir? Sabab nun ciri rofa dina fi'il, ari fi'il diakhirkeun dina isim. Atuh ciri na oge akhirkeun cara fi'il. Atuh ciri naoge akhirkeun cara fi'il. Jadi teu sagawayahnya ulama nempatkeun kalimah teh. Fatomu mangka ari domah sanggupeun jadi ciri kana i'rab rofana fismi mufradin nu kahiji dina isim mufrad. Jadi domah sanggupeun jadi ciri kana i'rab rofana teh nuka hijina dina isim mufrad. Ka Ahmadu sepertikeun lapan Ahmadu.
nu tarif naisi mufrad kata di tengah ayat malaisa musanan wala majmu'an wala mulhaqan bihima wala minal asma'il khomsati. Nyata isim anu sanes tasniah sanes jama' sanes mulhaq tasniah sanes mulhaq jama' sarang sanes rengrengan isim lima ngan mufrad dina kalimah beda sarang mufrad dina bab khobar, beda sarang mufrad dina bab la, beda sarang mufrad dina bab munada. Jadi ayat tergantung babna katanya. Masalah isim mufrad nama bade munsharif seperti jaa zaidun anger we nalika roba kudu mah atawa gue munsharif model jaa ahmadu anger roba nama kudu mah ta lapat zaidun sareng ahmadu diropakeun alamat ropana teh ku domah. Qauluhu wa qaulu fadhamu fi ismi mufradin. Jadi pikeun domah sok jadi ciri kana i'rab rafa'na dina opat tempat. Hiji dina isi mufrad. Anu ta'rifna ma laisa musannan wala majmu'an wala mulhaqan bihima wala minal asma'il khomsati. Nya eta isim nu sanes tasnia sanes jama sanes mulhaq tasnia sareng jama oge sanes rengrengan isim lima. Isim mufrad nama naha nu munsharif. Isim mufrad namah naha anu munsharif. Contoh jaa zaidun. Atawa guer munsharif. Contoh jaa ahmad. Tah lafadz Zaidun sareng Ahmadu tingkah rofa alamat rofana kudomah. Wajam itaksirin kadua dina jama taksir. Nutarib natema takassaro fihi bina wahidihi imma biziyadatin faqot. Sapali nama mata goyaroan bina imufrodih. Katakan ni hari mana nama? Maknya eta isim takasaro anu pecah bihi dina eta isim naon bina uwahidihi adegan mufrod na eta isim. Sami cara mata gue yaroan bina imufrodi nyata isim nu barobah dina adegan mufrod na. Barobah nama imaku sabab ditambahan wungkul contoh sinwun jadi sinwanun ditambahan taku alim serenun. Au binaksin faqat atawa dikurangan wungkul contoh tuhomatun tuhomun gitu. Au bitabdil syakli faqat atawa diganti barisna wungkul asadun usudun. Asadun mufrad usudun jama. Au biziyadati wanaqsi wa tabdil syakli atawa robahna teh ditambahan dikurangan diganti barisna gulamun gilmanun au biziyadati ma'ata badili syakli atawa ditambahan hurufna diganti barisna rajulun rijalun gitu.
Kaja al a'budu, contoh dina kasauran musonib mah seperti ja al a'budu, jamak nalapan abdun a'budu. Au binaksi ma'a tabdili syakli, atawa robah adeganana kusabab dikurangan hurufna diganti harkatna. Cara rasulun jadi rusulun, rasul mah hiji, rusul mah seueur. Jama' taksir rusul teh. Au bi ziyadati wa naqsi, atawa ditambahan bari dikurangan. Ngan walam yujad lahu misalun, teu aya jama' taksir anu ditambahan sareng dikurangan mah teu aya contona. Teruskeun we tadi. Kadua dina jama' taksir. Nu ta'rifna ma takasaro fihi bina'u wahidihi, nyaeta isim anu pecah adegan mufradna, nyaeta isim anu pecah adegan mufradna. Ima kusabab ditambahan wungkul, ima kusabab ditambahan wungkul, contoh sinwun jadi sinwanun, atawa dikurangan wungkul, contoh tuhomatun jadi tuhomun, atawa ditukeun atawa digantikeun barisna wungkul, atawa digantikeun barisna wungkul, contoh asadun jadi usudun, atawa dikurangan atawa ditambahan sareng dikurangan sareng diganti barisna, atawa ditambahan sareng dikurangan sareng diganti barisna. Contoh gulamun jadi gilmanun, atawa dikurangan bari diganti barisna. Contoh rojulun jadi rijalun, contoh ajeng contoh musonibmah ja'al a'budu, ja'al a'budu, eta jama' tina lafad abdun, eta jamak tina lafad abdun, atawa dikurangan bari diganti barisna, atawa dikurangan bari diganti barisna. Contoh rasulun jadi rusulun. Wajam intak nisin sareng dina jama tak jama mu'anas salim, asma akana naha jama mu'anas salim nama isim ngaran gitu ya. Kahindatin seperti hindatun, ausipatan atau sifat seperti muslimatun. Pangna ayeuna dikaidan ku jama' sareng ku ta'nis, ku jama' sareng ku mu'anas, ieu ngaberjalankeun kana galib, kana kabiasaan. Lantaran terkadang aya isim jama' seperti ulatun, ulatun, eta
jamak nu teh mufradan atau mufrad seperti arafatun atau terkadang ayat ongkoh lafadna mudzakkar tapi ongkoh lafadna muannas tapi dimaksud mudzakkar seperti hamamatun. Oke di kaidan ku pecak salim nu salamat jama muannas nate aya kitu jama nu cilaka aya li'anau kad yakunu mukasaron terkadang aya jama taksir anu muannas seperti hublayatun gitu. Maka dijadikan kusapali ulama kecap jama mu'anas salim teh seperti ngaran liku lima kana fi akhiri alifun wa ta'un mazidatani. Jadi ngaran karena setiap isim nu ditungtungan ku alif serentak nu zaidah dua nana. Tak ditangripane jama mu'anas salim teh nyeta majumi abi alifin wa ta'in mazidataini nyeta isim nu dijamakkan ku alif serentak nu zaidah dua nana. Teruskeun. Katilu dina jama' mu'anas salim jama' nama naha is naha ngaran jama' nama naha ngaran seperti hindatun atawa sifat seperti muslimatun. Wa kulli fi'li mu'rabin kaopatna dina setiap isi dina setiap fi'il nu mu'rab. Naon fi'il mu'rab teh wa wal fi'lul mudhari wal khali minan nunaini. Nyata fi'il mudhari anu kosong tina dua nun. Nun naon? Nun jama' sareng nun taukid. Lakin bisyarti alla yatasila bihi dhamiru tasniatin. Tapi dengan syarat ulah kaantelan kudomir alif tasniyah au domiru jamin atau kudomir waw jama au domirul mu'anasatil mukhotobati atau domir yang mu'anasa mukhotobah. Jadi fi'il mudore anu kosong tina nun di hukuman mukrob dengan catatan eta fi'il mudore tekaantelan kudomir alif tasniyah domir waw jama domir yang mu'anasa mukhotobah. Naon sababna sabab lamun kantelan ku domir alif tasnia domir waw jama domir ya mu'anasa mukhotobah mangka nalika rofa alamat rofa nasanas kudomah tapi ku nun ku disebutkan fi'il lima yaf'alani taf'alani yaf'aluna taf'aluna taf'alina tayata temu frod. Dina jurumiyah mah ditambahan alladzi lam yatasil bi akhirihi syai'un. Jadi fil fil mudhari alladzi lam yatasil bi akhirihi syai'un dina fil mudhari anu akhirna teu kantelan kunaon-naon. Naon ari naon-naon teh nyaeta dhamir alif tasniyah dhamir waw jama' dhamir ya mu'anasa mukhotobah. Sabab lamun kantelan ku eta dhamir maka nalika rupa sanes kudomah tapi ku tetep nun. Tak mudah contoh di dia contoh fi'il mudhari nu mu'rab anu roba kudoma kaya ti seperti kan lafad ya'ti ta eta di roba kan alamat roba nate kudoma doma namanya ima doma zahiro wa ima doma mukod mukodaro ya'ti doma na doma mukodaro yan suruh doma zahiro. Teruskeun kaopat dina fi'il mudore anu henteu kaantelan ku nun jama mu'anas sareng ku nun taukid anu henteu kaantelan ku nun jama mu'anas sareng ku nun taukid oge henteu kaantelan ku domir alif tasniyah
domir wawu jama sareng domir yang muanasah mukhotobah. Ogen tekantelan ku domir alif tasniah, domir wawu jama sareng domir yang muanasah mukhotobah. Contoh yakti, contoh yakti. Mafhumna lamun kaantelan kunun jama mu'anas atawa nun taukid, maka hukumna mabni. Mafhumna lamun kaantelan kunun jama mu'anas atawa kunun taukid, maka hukumna mabni. Oke, lamun kaantelan ku domir alif tasniah, domir wawu jama, domir ya mu'anasah mukhotobah. Oke, lamun kaantelan ku domir alif tasniah, domir wawu jama, domir ya mu'anasah mukhotobah, maka alamat rofa'na ku ali, maka alamat rofa'na ku nun, maka alamat rofa'na ku nun. Contoh yaf'alani taf'alani yaf'aluna taf'aluna taf'alina taf'alina.